Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi netizen kaum dangu sadaya, patepang dangu deui sareng Capruk Radionet. Dina salah sawios kontena nyaeta Dongeng Sunda anu dina danget ieu nuju midangkeun carios Balad Siluman karya Rudiansyah anu bade medar bagian ka-8. Mugi-mugi para wargi netizen sadayana sapaosna aya dina panangtuyungan Allah Subhanahu wa taala, disehatkeun sakulawargina sareng tinekanan anu dipimaksad. Oge mugi-mugi saum Ramadan urang ditampi ku mantena. Para wargi netizen kaum dangu sadayana muter konten-kontena mugi-mugi katampi sareng boh bilih aya nu teu acan subscribe mangga kantun dipencet wae seratan beureum subscribe hanapeun video palih katuhu. Sumawonten kanu parantos subscribe, kanu parantos nge-share linkna, kanu parantos nge-like sareng komen, simkuring ngaturkeun nuhun, mugi-mugi teras manco di ieu kanal Capruk Radionet. Hanca carios anu tipayun, Halimah tos ngalahirkeun hiji budak hasil hubunganana sareng jin Batara Kala. Tah, nanging carogena nyaeta Usman teu acan apaleun. Tah, kumaha carios saterasna? Mangga urang pedar, nanging sateu acana aya anu bade ngalangkung. Diviralkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toko Acuk Muslim Fatih dan Vira nyayogikeun angguan muslim istri sareng pameget kanggo murang kalih seueur pisan rupina. Di antawisna aya acuk koko atasan, aya acuk koko setelan, acuk gamis kanggo murang kalih, acuk gamis syar'i kanggo murang kalih, koko kurta Pakistan, oge kaos muslim kanggo murang kalih. Sajabi ti eta nyayogikeun oge acuk muslim kanggo dewasa. Di antawisna aya acuk muslim blues Granada, acuk muslim gamis Marrakesh, angwan muslim tunik Sakura, acuk koko takwa, sareng seueur deui rupina anggoan muslim anu dirancang siep kanggo dianggo sadidinten atanapi kanggo hari raya. Mangga kapara pini sepuh anu peryogi rangsukan kanggo murang kalihna dina mayunan sasih siam atanapi boboran siam enjing tiasa ngontak ka toko Fatih dan Vira. Aya 3 jalur kanggo icalanana. Kana nomor WhatsApp 081123391117, 081123391117, atanapi tiasa oge kana Shopee. Alamatna Gamis Anak dan Koko Anak Fatih dan Vira. Anu katilu tiasa kana toko online Zilingo. Nami akuna Fatih dan Vira. Mangga diantos pisan kasumpinganana di toko online Acuk Muslim Fatih dan Vira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bray, panto kamar harita kadenge ngareket tuluy ngagebray muka. Bari jeung dibarengan ku ngarongheapna hiji jalma kaluar ti jero eta kamar. Anu sing horeng eta teh si Emak Paraji tea geuningan karek kaluar ti jero kamarna Halimah satu tas marajian. Usman curinghak beri langsung tumanya ka Emak Paraji lantaran memang penasaran. Mak, kumaha ayeuna pun bojo teh mak? Lancar lahiranana teu mak? Istri atanapi pameget orokna teh mak? Kumaha mak? Ditanya kitu ku Usman teh atuh si Emak Paraji oge gancang harita manehna ngajawab. Kituna teh bari terus jeung netep ka Usman pok nyarita. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ujang parantos lancar deui. Kalintang bagjana salira mah Ujang. Marki ngekalan teh langsung pameget geuning Ujang. Tapi emak oge bet asa sieun ieu teh Sujang. Sieun, sieun ku aeh. Si Emak Paraji bet teu kebat nyaritana. Langsung eureun bali tuluy ngagebeg siga nu meunang kareuwas bae jeung sieun. Malah manehna langsung ngabiriti indit kaluar ti jero imahna Usman teu inget deui kana naon-naon. Nempo kitu atuh Usman oge tembong manehna ngadon terus ngahuleng deukeuteun lawang panto kamar. Can waka katingali asup ka jero. Lantaran Usman meureunan ngarasa heraneun oge hatena waktu nempo sikepna si Emak Paraji anu memang radak aneh. Ku Usman tuluy diupat dina jero hatena, beri jeung netep tonggongna si emak nepi ka ngilesna, satengah kahalangan ku pantu imah anu ditutupkeun ku si Emak Paraji harita. Anehnya. Nah, kunaon cenah ari si Mak Icih teh? Bet nyebutkeun sieun sagala. Sieun teh sieun kunaon atuh? Da rarasaan mah eueuh nanaon di imah aing teh. Tapi naha waktu manehna tadi ditanyakeun anak aing geus lahir acana bet ngajawab teh ditungtungan ku nyebut sieun. Aduh. Jabaning teu labas ngomongna ge deui sabab kaburu ngabiriti indit. Kunaon sih? Kumaha kitu aya hubunganana jeung pamajikan aing nu ngajuru? Tapi asa teu mungkin deui lamun nya teh kitu. Ceuk Usman gogodeg. Ngan sanggeus rada lila, Usman gancang harita manehna muru asup ka jero kamar pamajikanana. Sabab manehna karek sadar jeung inget orok teh tacan kungsi diadanan ku manehna. Sadar kana eta kaayaan, Usman teu talangke, langsung manehna asup ka jero kamar nyamperkeun ka palabah Halimah jeung orokna dina tempat sare. Tapi barang sup harita Usman ka jero kamar, Usman jadi molohok mata sibeuteun sabab manehna nempo kaayaan Halimah bet kasampak keur sare tibra jeung kaget deui waktu nempo kaayaan orokna anu tetela. Tetela para wargi teh sadayana mah hiwal ti batur pakulitanana biru kabeh. Tarangna tandukan kot kapanjang siga tarang badak wae. Keur kitu Halimah lilir tina sarena ngareret ka Usman tuluy imut pok nyarita. Naha akang teh hebat anteng kitu ngahulang atuh akang. Sanes akang teh bade mangkon putra cikal akang. Anak urang duaan anu karek beraga ayeuna ka ieu alam dunya. Ceuk Halimah bari netep ka Usman. Usman tembong gideug terus ngomong lalaunan dina sora anu ngageleter. Hampura. Ayeuna akang rek tumanya heula ka anjeun Halimah. Naha eta orok teh bet kitu kaayaanna Halimah. Aduh, rupana bet mahiwa ti batur. Tapi lain maksud akang ayeuna rek nolak kana takdir ti Gusti ye. Lain. Jeung nolak kana aku anak ka eta orok, lain. Tapi Halimah nahan teu peurih kitu eta hate. Boga anak kaayaan kitu rupana. Sieun akang teh Halimah. Sieun katamblogan ku fitnah ti balarea Halimah. Pokna Usman tumanya daria Jeung manehna jadi terus inget deui ka waktu anu katukang. Nalika Halimah wak sabalaka negrakeun kahayangna ka Usman pikeun dudukun ka macioh hayang kabeungharan. Hayang katurunan anu cukup, malah harta kudu leuwih teu cukup kapimilik ku manehna. Usman jelas hatena jadi timbul rasa curiga ka Halimah, patali jeung kaayaan orokna anu saperti kitu wujudna. Ari Halimah tembong manehna ngadon terus seuri leutik. Waktu ngadenge Usman nyarita kitu teh sikapna tetep tiis bangun anu ngahaja rek mancing pikeun buka rusiah ka Usman. Teuteupan beuki antep ka Usman, tuluy ngawalon kalawan tandes. Akang, tetela akang teh masih keneh can sadar kana kekurangan akang geuningan. Anu manul teu bisa mere katurunan ka abdi. Tapi tong boroning bisa mere turunan ka abdi ketang. Bet mere harta banda oge ka abdi. Akang mah teu bisa-bisa. Teu bisa. Teu bisa diandalkeun pisan akang mah geuningan. Mimiti peres caritaan Halimah dina waktu harita. Ninggang ka Usman atuh anu pikiranana keur baluang ku masalah ekonomi. Matak teu aneh, langsung harita amarahna jo langsung kahudang. Sakilat leungeun katuhuna ngajewang kana peso dapur anu kabeneran aya dina luhureun piring wadah kueh bolu luhureun meja. Lempang ngadeukeutan ka palebah Halimah jeung orok nu keur ngagoler dina luhur kasur. Ngancam rek dubles kana beuteung eta orok ku peso. Ah, pasti pasti si Cioh jalmana anu geus ngabantu kana kahayang anjeun teh Halimah. Hah, ngabantu ka anjeun anu keur poekeun. Mata ku ayahna ieu orok wajib dipaehan ku akang Halimah. Hah. Usman ngahegak bari ngalengkah maju. Napsuna meh laput kana ubun-ubun, beungeut beureum geuneuk rai pias lir beusi atah beuleum. Hanjelu kadua ku tilu ras kana dirina henteu bisa bener-bener ngadidik kanu jadi pamajikan. Halimah nyeh manehna kalakah seuri bari ngomong dina sikep anu geus teu ngahargaan pisan ka Usman anu jadi salaki. Oh, geuningan etah akang tos apal. Abdi dibantu ku Macio. Sok atuh, ari nya mah akang geus apal. Yen abdi muridna Macio. Bade kumaha ketak akang saterusna ka abdi jeung ka anak abdi lamun ayeuna geus kieu. Hah? Mah peso. Rek ditubles. Pek, ari bakal bisa mah tubles ka dieu. Pokna Halimah teu ieu ngerasa gentar atawa sieun sigana teh ku ancaman Usman anu harita keur nyekel pakarang seukeut. Malah terus ngahajakeun manehna nantang ka Usman hayang apal kumaha ketakna Usman saterusna lamun geus kieu. Usman teu ngajawab, malah manehna langsung ngajeleng ka hareup deku luhureun kasur. Seseukeut peso langsung ditubleskeun kana beuteung orok anu tembong keur kaayaan tibra dina sarena. Hiuk. Aneh, puguh ge. Peso nu sakitu seukeutna teh ngadon milai terus potong. Teu kuateun nalika diadu jeung beuteungna eta orok anu tetep tibra dina sarena. Teu ieu asa kagaruahkeun ku sora Usman anu keur ambek. Sedengkeun ari Halimah, harita kadenge manehna nyarita deui dina sikep oge ceritaan anu mungguh matak nambahan rasa kapeurih jeung kanalangsaan hatena Usman dina waktu harita. Hate Usman gudawang, mungguh matak ngajadikeun Usman gering batin jeung nalangsa, nalangsa anu estu taya papadana. Kumaha Kang Usman? Atos terang ayeuna mah kana keistimewaan eta orok. Nya tapi bisinya akang mah penasaran keneh ayeuna turuh hayang nyaho kana kaleuwihan eta orok. Sok, sok ayeuna keneh ku abdi bakal dibere deui kesempatan Kang. Pikeun akang bisa ngalaksanakeun eta maksud. Sok Kang pateni anak abdi. Ngan samemeh kitu akang oge kudu nyaho heula Kang. Yen ieu orok teh memang titisan ti jin Batara Kala anu sakti. Matak mustahil mun akang ayeuna bakal bisa ngabinasakeun ieu orok. Usman beuki nafsu. Aduh. Alah. Murtad anjeun mah Halimah. Benar-benar murtad sia hirup teh Halimah. Hiah. Usman masih keneh panasaran kawas nama. Harita dua leungeunna langsung metapikeun terus nyekek kana beuheungna eta orok. Tapi orok kaya, Usman oge harita jadi tuluy ngaranjug kaget jeung nyeri. Sabab kulit beuheungna eta orok teh karasana bet panas jeung nyetrum. Nyaliara kana sakujur badana Usman nalika arek dicekek. Tilu kali Usman ngalakukeun kitu teh, tapi awak Usman oge tuluy ngajungkel ka tukang ngalengrek kapiuhan. Sabab sirahna Usman bagian tukang tembong rada remes getihan. Kabentur kana tembok bata imah, tarik na kerana. Sabalikna harita pikeun Halimah mah nempok kitu teh bet ngadon terus seserian sorangan di eta jero kamar. Ngarasa sugema nempo anak boga kaleuwihan seperti kitu teh. Di luar kaayaan masih keneh hujan angin dordar gelap, kilat pating barasat. Ma Icih tembong lempang ngingkig rek balikeun ka imahna bari jeung hujanan. Palebah hareupeun garduh ronda, harita Ma Icih tembong jol ngarandeg ngeureunkeun lengkahna sabab palebah dinya pisan Ma Icih ditanya ku jejalma anu kabenaran keur ngaronda. Alah alah, eta teh Ma Icih. Tas di mana Ma Icih? Wangi-wangi kieu hujanan. Nah teh sieun ku eta sora gelap. Yoh, itu sakitu pating beledagna, Ma. Ma. Das. Ceuk eta sora lalaki anu keur ngaronda ngageroan ka Ma Icih sabab dumeh ngarasa wau. Ari Ma Icih teu bakal langsung ngajawab harita. Manehna bangun can sidikeun kadua jalma anu harita aya di eta jero gardu roda. Saha eta teh nya? Saha? Hei, saha hei? Yang Umen lain. Ceuk Ma Icih nelek-nelek ka jalma anu saurangna deui nu bieu nanya ka manehna. Anu ditanya gancang harita ngajawab. Mohon Ma, mohon Ma. Leres pisan. Ieu teh Umen teh Ma. Kabeneran keur aya tugas ngaronda ieu peuting ieu. Duaan malah mah ieu jeung si Uden. CS kuring teh. Ieu ka dieu atuh Ma, ka dieu heula. Ngiuhan heula atuh. Ih, tong huhujanan Ma, haritaeun teh. Yeuh, ka dieu. Jawab Umen bari ngagupaikeun leungeunna anu katuhu ka Ma Icih. Anu maksud nitah ngiuhan heula ka Ma Icih di eta garduh ronda. Teu lila Ma Icih gancang harita nembalan. Oh, heuh, heuh. Kabeneran atuh Ujang. Cik atuh baturan emak balik Ujang. Keung yeuh emak eueuh batur di jalan. Ayeuna emak teh puguh maksakeun Ujang. Taek lempang so teh sosoranganan bari jeung huhujanan. Puguh nya eta geus marajian Nyi Halimah anu peuting kiwari geus ngajuru. Tembal Ma Icih kituna teh bari jeung gancang buru nyamperkeun ka palebah garduh ronda pikeun terus ngiuhan. Teu asa-asa deui gek Ma Icih langsung harita diuk deukeuteun eta dua jalma. Lamun seug ti beurang mah harita bakal kapanggih kalawan jelas ku Umen katut Uden yen beungeut Ma Icih teh sepa pias lantaran katiisan. Geus puguh ari baju mah rancucut baraseuh saawak-awak. Di barung jeung bungah harita Ma Icih tuluy uplek ngobrol jeung eta dua jalma sabab bakal aya pibatureun pikeun balik ka lembur. Kabeneranna teh Ma Icih memang geus lila wanoh ka eta dua jalma anu memang imahna teh sadesa jeung manehna ngan pedah henteu salembur bungkul. Gancangna carita satutas rada raat hujana harita Ma Icih tuluy dijarajabkeun ku Unen jeung Uden tepi ka kaburuan imahna. Teu kacaturkeun deui kumaha di jalana, Ma Icih kawilang pageuh oge deui waktu nyekel hiji rusiah. Manehna henteu wanian betus nyaritakeun ngeunaan kaayaan anakna Halimah anu memang mahiwal ti batu rupana. Salila manehna ngadon ngobrol jeung eta dua jalma teh nalika keur di garduh ronda atawa keur di perjalanan. Mohon pisan Ujang geus daek ngajarajabkeun emak balik tepi ka imah yeuh. Hampura ku emak geus diririweuh yeuh. Hayu atuh ka jaro heula angguran mah, ngopi-ngopi heula, dalgona kopi naon yeuh. Seupan sampe, pizza, naon aya ieu. Gaya parwita sadaya nya Maici gaduh pizza ieu. Di bumina kanggo nyuguhan. Aduh, sami-sami mak, tapi mak kuring duaan teh lain seja nampik pangasih ti emak. Kada puguh seupan sampe teh. Komo eta mah tanu hiji deui naon ngaranna teh bieu teh. Pija ah eta lah pokona mah. Ngan kabeneran ieu teh kuring duaan geus teu kuat ku tunuh. Jadi kitu we meureunnan kuring terek tuluy baralik. Walon Umen jeung Jang Uden meh bareng. Atuh, nyajuk atuh ketang ari rek baralik wae mah teu nanaon. Ngan kahadeh nya yeuh cing arati-ati di jalanna. Sakali deui yeuh nuhun nya nuhun. Mohon emak sami-sami. Ceuk Jang Uden bari terus paramitan. Sarta jeung pating gerdig lelempang duaan jeung Umen mapay lembur. Maranehna kebat lampah ka palebah wetan, pikeun terus merulang deui ka imahna masing-masing. Tapi dina kaayaan keur kitu ti kajauhan bisa katingali ku maranehna duaan. Aya tangtungan hiji lalaki keur lulumpatan bari jeung jojorowokan sagala rupa. Sorana kadenge ku Umen katut Jang Uden mani atra nyebut-nyebut ngaran jelema. Dasar, dasar si Cioh dukun setan sia. Gara-gara maneh, gara-gara maneh hirup aing jadi ancur, ancur. Jeung rumah tangga aing sarua deui, ancur gara-gara sia setan. Hah, hah, Cioh, kurang ajar. Empok kitu atuh Umen jeung Jang Uden tembong jadi silih reret lantaran kaget. Waktu nempo aya jalma lulumpatan dina wanci peuting bari jeung teu eureun-eureun manehna jojorowokan nyebut-nyebut ngaran Cioh. Umen jeung Uden beuki tambah kageteun wae harita hatena waktu duanana karek sidik yen anu lulumpatan bieu teh tetela Usman geuningan. Manehna lumpat ngaliwat kahareupeun maranehna duaan. Saurang oge puguh taya nu waranieun nyusul ka Usman anu harita keur lumpat sebab ngerasa moal ka udag. Uluh-uluh, tingalikeun geura Kang. Guningan Kang Usman nu bieu lompatan jeung jojorowokan teh yeuh. Alah eta palang siang poa teuing. Buah-buah nya orokna cali mah dihakan jurig Kang. Ceuk Jang Uden, jol nyangka kitu weh manehna mah. Orokna halimah cenah dihakan jurig. Naha ari Jang Uden. Can aya buktina mah tong sok. Waka cacangkaan anu teu puguh. Yeuh, bisi jadi fitnah. Jeung kaya kieu mah. Yeuh, eueuh salahna lamun ku urang duaan langsung buktikeun wae naon sabenerna anu geus karanapan ku kulawargana Usman dina waktu ayeuna nya. Nepi ka lulumpatan kitu si Usman tuh. Aduh, mani tarik kitu. Yeuh, supaya sakalian urang tingali kaayaan Nyi Halimah. Ayeuna kumaha? Sarta langsung bejakeun ka Nyi Halimah atawa ka warga yen bieu eta Usman lulumpatan kitu. Yeuh, bari jeung nyebut-nyebut ngaran Cioh. Ceuk Umen satengah ngagebes mungguh teu panuju kana caritaan Jang Uden dina waktu harita. Oh, mohon atuh Kang. Hayu ah, hayu. Enggal ah, urang ka ditu. Geus kitu mah atuh Umen jeung Jang Uden teh meh bareng harita pating geredig leumpang. Terus belok ka jalan sejen anu brasna bakal ka lemburna Halimah. Barang duaan geus terepi ka imah anu dituju, duanana geus henteu asa-asa deui. Langsung pating kaletrok kana panto imahna Halimah, pating garero nyalukan ka Halimah. Nyai, Nyi Halimah. Punten. Ieu caroge. Nyai, kunaon? Naha ayeuna bet lulumpatan di jalan. Itu tuh, peuting-peuting bari nyebut-nyebut ngaran Cio. Naha kunaon atuh? Saha Cioh teh? Ceuk Umen ngomongna rada bedas. Bari jeung ari hatena mah harita taranda tanya Umen jeung Jang Uden teh. Ari sabab mikiran kaayaan pakarangan imahna Halimah, naha bet asa beda siakna. Cohagna karasa geueuman kaayaan imahna Halimah teh. Teu lila kulutrak panto imah aya nu mukakeun ti jero. Tembong jirim Usman mamalihan ngajanteng di lawang panto imah bari langsung tumanya ka Umen katut Jang Uden bari neuteub. Aya naon ieu teh Kang? Ceuk saha kuring lulumpatan bari jeung cocorowokan di jalan peuting-peuting kieu. Ti tadi ge kuring mah puguh aya di imah Kang, ceuk ka mamana. Eta mah tetempoan aranjeun wungkul we meureunan Kang. Euy. Ngalindur boa. Heh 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 heh. Ceuk Usman mamalihan, ambek tapi rada seuri. Ari Umen jeung Uden tembong jadi silih teuteup. Bulu pundukna jol pating puriding carengkat. Waktu nempo kana parona Usman mamalihan bet ngaluarkeun sinar anu aneh. Sorana ge beda, cara ngomongna beda ti nu asli, asa aneh. Tapi ari tadi saha atuh nya? Da sidik atuh tadi teh Jang Usman. Sami nganggorak sukanana oge kitu. Lompatna ka payuneun akang duaan pisan jeung Uden. Hampir ngabadug tah ka kanu tak-tak ye. Tembal Umen bangun anu hayang leuwih ngayakinkeun kana tetempoanana. Jang Uden kadenge milu mairan ku caritaan. Leres Kang. Abdi duaan sareng ieu Kang Umen teh nembe ningal salira akang lulumpatan di tebeheun jalan. Cepiraku ayeuna bade disebatkeun lempat tetinggalan mah ah. Da kuduaan katempona ge. Nya teuing ari jurig mah kita nyaruaan kana rupang akang terus nembongan ka kuring duaan meureunan. Pokna Jang Uden rada tandes nyaritana teh. Tapi apanan atos jelas atuh ari akang abdi ayeuna apanan keur aya di dieu teu ka mamana. Tinggal geura ku akang sidik-sidik cik telik. Saha abdi sabenerna bisi akang keukeuh panasaran. Tempasna Usman mamalihan bari teu kanyahoan harita curug leungeun katuhuna ngutak saeutik gigireun pingping manehna. Umen jeung Jang Uden harita bet siga anu tuluy ditenung. Maranehna duaan bet tuluy ngajaranteng siga patung atawa arca. Mangsa nyaksian jirim Usman mamalihan ngarubah wujudna jadi kana wujud anu asli. Teu karasa calana Umen jeung Jang Uden masing-masing geus pada-pada jemblong baseuh ku cikiih. Marengan kana kaburna pangacian eta dua jalma. Para wargi kaum dangu netizen sadayana. Rupina dongeng Sunda Balad Siluman bagian kadalapan cag dugi ka dieu heula. Patepang dangu deui dina bagian salajengna nyaeta bagian kasalapan. Hawatos para wargi netizen sadayana nya. Eta warga ronda dugi ka jaremlong kitu calanana ningali naon atuh. Tah, mangga manco teras dina Capruk Radionet kanggo carios salajengna. Mugi-mugi aya hiburanana, aya mangpaatna sareng aya hikmahna tina dongeng anu dipedar. Oge sim kuring teu kendat nada dihapunten kana sagala rupi kakirangan sareng kalepatan dina midangkeun ieu dongeng Sunda. Boh bilih aya nami alit anu kasabit, asma dewasa anu kasebat, sanes ngahaja-haja mung sakedar kaleresan bae. Sim kuring sejamit mundur, salam baktos kasadayana, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.